nuju teu damangna sing dipaparin kasobaran janten kaparat kana dosa-dosa. Oge disuhunkeun karena Allahna maos berkah Fatihah kanu mararawat umumna khusus kanu nembe ngantunkeun kamari mertuana Mang Dede Adar. Mudah-mudahan almarhum ditampi iman Islamna, dihapunten segala dosa perdosaan anak atau di alam barzahna kenging kanikmatan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nas'alukal ijabah bisyiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'na bi ulumihi. Wal akhbaru bil hasadi wal kibri. Wal akhbaru sareng ari pirang-pirang hadis bil hasadi dina nyarioskeun hasud, wal kibri jeung nyarioskeun takabur, war riyai jeung riya, wal ujbi jeung ujub, eta kasiratun seueur pisan. Wayak pika jeung nyukupkeun ka anjeun piha dina ieu hasud, takabur, riya jeung ujub. Non hadisun wahidun hadis anu hiji, jamiun anu ngumpulkeun, nyata anu ngumpulkeun kanu opat tadi. Pakat rawa mangka nyata parantos ngariwayatkeun saal qadiyu hakim atau napi penghulu. Al Maruziyu tegasna Syekh Maruzi. Tamat tengah nanya. Pakat rawa mangka nyata parantos ngariwayatkeun sa Ibnul Mubaraki Syekh Abdullah bin Mubarak rahimahumallahu taala bi isnadihi kalawan sanadna ieu Syekh Ibnul Mubarak an rajulin ti hiji pameget annahu sanyana ieu si rajul eta qala ngucap ieu rajul li muadzin ka Sayyidina Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu. Hadis ni cek ieu rajul, hadis ni he Mu'ad bin Jabal, hadis ni muga nyarioskeun anjeun ka kaula hadisan kana hiji hadis. Sami tahu anu ngadangu anjeun kana hadis min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ti Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala teras ngucap deui rajul pabaka mangka nangis saha Mu'adzu Sayyidina Mu'ad bin Jabal hatta donangtu sehingga nyangka kaula annahu sa'nyana ieu Sayyidina Mu'ad bin Jabal eta la yaskutu muarepeh tina nangisna. Sumasa kata teras repeh ieu Sayyidina Mu'ad, sumakola teras ngadawuh ieu Sayyidina Mu'ad bin Jabal wa syauqah. Jadi wa syauqah mah ngalengis atanapi segat kana langsaan, disebutna ge segat mutawajja'an hu. Wa syauqah aduh sono kaula ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ila liqaihi jeung sono kana patepang sareng Kangjeng Rasul. Sumakola teras ngucap atanapi teras ngadawuh ieu Sayyidina Mu'ad bin Jabal sami itu parantos ngadangu kaula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu hal ngadawuh Kangjeng Rasul li ka kaula ya Mu'adzu he Mu'ad bin Jabal inni sanyana kaula eta muhaddisuka anu nyaritakeun ka anjeun bihadisin kana hiji hadis in anta lamun ari anjeun eta hafid tahu ngaraksa anjeun kana ieu hadis nafa'aka mangka manfaat ieu hadis ka anjeun ingdallahi payunan Allah piwain anta jeung lamun ari anjeun eta doya tahu nya-nyakeun anjeun kana ieu hadis walam tufidhu jeung teu ngaraksa anjeun kana ieu hadis in qata'ta
in qata'at mangka narima pegat naon hujjatuka hujah anjeun indallahi di payunan Allah yaumal kiamati dina dinten kiamah. Ya Mu'adu he Mu'ad bin Jabal innallaha sya'nya Gusti Allah tabaraka maha undak kasayan Allah wa ta'ala sareng maha luhur Allah eta khalaqa parantos nyiptakeun Allah sab'ata amlakin kana 7 pirang-pirang malaikat qabla ayyahluqa dina sameh yen nyiptakeun Allah as-samawati kana pirang-pirang langit wal ardo jeung bumi. Pajala mangka ngajantenkeun Gusti Allah likuli samain pikeun saban-saban langit minas sab'i tina 7 malakan kana hiji malaikat bawaban anu ngajaga panto kuncen alaiha kana ieu sama. Patas adu mangka naik saha al hafadatu malaikat hafadah bi amalil abdi kalawan nyandak amalna hiji hamba min hini yusbihu dina waktu enjing-enjing si abdi ilahini yamsi nepikeun ka waktu sore-sore lahu eta tetep kana ieu amal nurun ari kanuri samsi saperti cahayana matahari hatta idza sa'adat sehingga di mana-mana naik hatta idza sa'idat sehingga di mana-mana naik ieu malaikat hafadah bihi kalawan nyandak amal abdi ila sama'i dunya ka langit dunya zakathu mangka muji ieu malaikat hafadah amal wa kasarathu jeung nyeureurkeun sina ieu malaikat hafadah kana muji payaqulu mangka ngucap saal malakul muwakkalu malaikat anu diwakilan biha kana ieu langit atanapi langit dunya lil hafadati ka malaikat hafadah idribu kudu neungeul aranjeun bihadzal amali ku ieu amal wajha sahibihi kana wajah anu ngabogaan ieu amal ana ari kaula eta sahibul ghaibati malaikat anu nguruskeun urusan gibah amaroni geus marentah ka kaula saha Robi pangeran kaula alla adda'a kana yen ulah ngaloloskeun kaula amalaman kana amala jalma igtaba anu ngagibah ieu si man anasa ka jalma yuzawizuni anu ngaliwat ieu si nas ka kaula ila gori kalian kaula qala mangka ngadauh deui ka Kanjeng Nabi sumayati teras datang saal hafadatu malaikat hafadah bi amalin sholihin kalawan nyandak amal soleh min a'malil abdi tina pirang-pirang amalna abdi lahu eta tetep kana ieu amal soleh nurun ari cahya patuzaki mangka muji ieu malaikat hafadah kana eta amal patukasirhu terasana nyeureurkeun muji ieu malaikat hafadah kana eta amal hatta tablugo nepikeun ka nepi ieu malaikat hafadah bihi kalawan nyandak amal ila sama isaniyati nepikeun ka langit kadua fayaqulu mangka ngucap lahum ka ieu malaikat hafadah soal malakul muwakkalu malaikat anu diwakilan kipu kudu cicing aranjeun watribu jeung kudu neunggeul aranjeun kabeh bihadzal amali ku ieu amal wajah sahibi kana wajah anu ngabogaan ieu amal annahu sanyana ieu si abdi atau si sahib eta aroda ngamaksud ieu si sahib bi amali ku amalna sahib aroda dunya kana harta banda dunya ana ari kaula eta malakul fakhri malaikat anu nguruskeun kakumuluhuran
kata kaburan. Amaroni geus merentahkeun ka kaula saharobi pangeran kaula ala adda'a kenan ulah ngaloloskeun kaula amalu kana amalna si sohib yujawijuni anu ngaliwat ieu amal ka kaula ila gori kalian kaula innahu atanapi annahu sanyana ieu si sohib eta aya kana aya ieu sohib eta yatafakharu kumuluhur ieu si sohib ala nasika jama-jama bi majalisihim dina pirang-pirang majlis atawa tempat ngariungna ieu jalma-jalma. Aya mah hadis panjang pisan. Panjang. Rek nyarioskeun prosedur amal urang ditampi ku Gusti Allah. Jadi teu langsung wae ditampi, metak dina naon dina aturan syariat aya disebat syarat jeung rukun sah, aya oge syarat jeung rukun qabul. Memang hese da amal komo salat nepang lieur-lieur dina amal hese hayang ditampi teh dugikeun ka syarat rukun ge luar biasa. Nya dina syarat takbiratul ihram pan aya 8 takbiratul ihram wungkul teh. Dina sapalihna rukun salat aya nu disebat takbiratul ihram. Teu kaci jami salatna lamun teu takbiratul ihram. Jugjug sidakep we langsung maca Fatihah teu takbiratul ihram heula teu kaci. Tadina takbiratul ihram aya pirang-pirang syarat anu kedah dipenuhi. Dina takrib mah aya 8. Dina sapalihna ayo qorina bin niat. Eta dina sapalihna syarat takbiratul teh kudu dibarengkeun jeung niat mata hese. Allah niatna pan kudu bareng. Lamun teu kitu nya teu jadi takbiratul ihram otomatis teu kaji salatna. Mata di dieu hadis anu ieu panjang rek nyarioskeun amal-amal anu seseueurna mah teu ditarima ngan ieu mah tina kacamata tasawufna. Sanes dina kacamata fikih mah tadi teh kudu dibarengkeun jeung niat ketika orang takbiratul ihram. Tah ieu mah rek ditinggal tina perspektif tasawuf tina kacamata tasawuf. Hadis anu nyarioskeun tentang hasud, tentang takabur, tentang riya jeung ujub memang seueur pisan. Tapi ieu hiji hadis anu panjang ieu cukup kanggo urang dijadikeun pegangan. Wayak pikapiha hadisun wahid saur Imam Ghazali ta ieu hadis teh kudu dicepeng ku urang. Sabab ieu hadis cukup urang keur jadi pegangan supaya amal urang teh bisa naik tegasna bisa ditampi ku Allah tina segi tasawufna. Jadi fikih kudu beres heula kakara jeung tasawufna. Fikih wungkul ese ditarima mungkin kadar salah. Tapi ketika urang nyarioskeun hayang ditarima mah kudu ku tasawuf. Kadang-kadang syarat rukun cek fikih mah tos cumpon. Tapi syarat qabul cek tasawuf teh cumpon angger. Amal urang teh bakal dibalikeun deui. Tegasna mah lam tuqbalu teu ditampi ku Allah. Aya hadis anu diriwayatkeun ku Abdullah bin Mubarak. Anjeunna nampi ti hiji pameget. Taya si pameget teh seorang tabi'in. Nyata muridna Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Sayyidina Mu'adz mah kan sahabat. Ya rajul anu disebut ku Abdullah bin Mubarak teh eta seorang tabi'in. Saur ieu pameget hadis ni hadisan. Ya Mu'adz bin Jabal cobi carioskeun ku anjeun ka teh hiji hadis anu anjeun langsung nampi ti Kangjeng Rasul. Barang ditaros kitu Sayyidina Mu'adz tapi Rasul tos teu aya matak tabiin oge nu naros. Sayyidina Mu'adz jugjug nyegruk nangis. Pabaka Mu'adz. Depikeun ka cek ieu rajul anu naon anu naroskeun tadi mah disebatkeun namina ieu rajul teh Khalid bin Ma'dan seorang tabiin. Ieu rajul teh namina Khalid bin Ma'dan naroskeun ka Sayyidina Mu'adz cobi bejakeun hiji hadis anu anjeun langsung nampi ti Rasul.
Ada sahabat pasti tiasa, urang mah kan teu tiasa. Barang ditaros kitu Sayyidina Mu'ad nangis sabab kaemut deui ka Kangjeng Rasul sono lugikeun ka anjeunna wa syauqah. Malah cek ieu Khalid bin Ma'dan cek ieu rajulun naroskeun hadis teh anjeunna nyangki ditaros kitu teh juk-juk nangis Mu'ad hatta donang tu anhul yasut sigana moal repeh saking nangisna anu kacida nyapan urang ge sok kitu nya gaduh naon idola terus geus teu aya terus disuat-suat deui pan sok nangis urang inget saking kusono nepikeun ka nangisna nyegruk teu eureun ta Sayyidina Mu'ad ge kitu nangisna teh kitu dugikeun ka cek ya Khalid bin Ma'dan sigana ieu mah bakal lila ceurigna sigana moal repeh ieu sangkaan Khalid bin Ma'dan anu naroskeun teh tapi teu lami akhirna Sayyidina Mu'ad sumasa kata nyarepeh anjeunna saur Sayyidina Mu'ad wa syauqa aduh sono ka Kangjeng Rasul anjeun nyuat-nyuat itu model Sayyidina Bilal kan ieu teh muadzin Kangjeng Rasul zaman Kangjeng Rasul jumeneng mah teu aya anu wantun adzan kecuali Sayyidina Bilal bin Rabah keur makan suantena naon banter tarik upami sahabat anu paling tarik swanten mah Sayyidina Ibnu Abbas dina kitab mah disebatkeun nepikeun ka samil satengah kadang Sayyidina Ibnu Abbas mun ngacorowok di dieu ka mana meureun nya di dieu karanca belut kadang udah speaker ban eta mah memang hiji kelebihan da salah sababna Sayyidina Bilal bin Rabah mata dijantenkeun muadzin ku Kangjeng Rasul tukang adan teh eta. Tapi ketika Kangjeng Rasul wafat alimeun sabab ketika ngucapkeun lafaz asyhadu anna Muhammad teu tiasa dianggeuskeun langsung nangis ka emut ka Kangjeng Rasul asyhadu anna Muhammad hese langsung nangis we saking ku sono-sonona tak termasuk Sayyidina Mu'ad bin Jabal ketika ditaros tentang Rasul teh ngadon wa syauqa langsung kasonona memuncak dugikeun ka teu kuat anjeunna nangis nya akhirna ku sabab disuhunkeun hoyong hadis saur Sayyidina Mu'ad sami tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Khalid bin Ma'dan kaula pernah ngadangu langsung hiji hadis di Kangjeng Rasul anu mana Kangjeng Rasul kieu ya Mu'ad inni muhadditsuka bi hadisin saur Kangjeng Nabi Mu'ad kaula rek ngabejakeun hiji hadis lamun ieu hiji hadis in anta hafidtahu lamun ku anjeun diraksa dijaga diamalkeun napaaka indallahi ta ieu teh manfaat engke keur anjeun paeun Allah dina dinten kiamat bakal salamet anjeun tapi sabalikna wa in anta doya tau lamun ku anjeun dihare-harekeun disia-siakeun teu dijaga teu diamalkeun in qataat hujjatuka indallah yaumil qiyamah anjeun moal boga hujjah paeun Allah ke dinten kiamat mana hadis anu non eusina saur Kangjeng Nabi innallaha tabaraka wa ta'ala khalaqa Allah sateu acan nyiptakeun langit jeung bumi Allah ngadameun heula 7 malaikat Allah ngadameun heula 7 malaikat ta ieu teh malaikat pasti gaduh tugas aya tugasna tah ieu malaikat anu 7 anu diciptakeun ku Allah sateu acan diciptakeun langit jeung bumi ieu teh bakal dipaparinan tugas paja'ala likulli samain minasab'i malakan bahwa bannya tarek ditugaskeun jadi kuncen langit kahiji nepi ka langit ka-7 penjaga pintu langit pan 7 lapis langit aya 7 lapis lapis kahiji disebat perbatasan teh disebat sama udunya langit dunia aya malaikat 7 teh nu kahiji titah ngajaga pintu langit kahiji nu kadua pintu kadua terus nepi ka 7 kuli samain pakana kulu malakin ala qadril babi teu sama tiap-tiap hiji malaikat anu 7 teh disimpen dina pirang-pirang pintu langit anu 7
nyanon di satpaman. Ieu teh tugasna naon? Ieu teh keur nyortir amal-amal abdi anu rek ditaikeun rek disanggakeun ka Gusti Allah. Bahkan di dia patas adu malaikat hafadhoh tugasna teh ngangkat amal urang. Jadi tiap jalmi gaduh malaikat disebutna malaikat hafadhoh. Ieu malaikat hafadhoh tugasna amal urang teh diangkat boh amal harian. Jadi amal harian mah diangkatna 2 kali, rek maghrib rek beres subuh. Jadi minimal urang aya 2 malaikat anu siap ngasongkeun amal urang, disebutna malaikat hafadhoh. Tak iya malaikat hafadhoh nyandak amalna hiji jalmi anu dilakukeun ti subuh nepikeun ka rek maghrib, rek distorkeun ka Gusti Allah, nah ditampi nah henteu ditampi. Tak iya amal dohirna ku malaikat hafadhoh katinggal lahu nurun kanu disamsi caang bercahaya hatta idza saudat bihi ila samai dunia lebih kan naik tah. Amal orang itu ditaikeun ku malaikat hafadhoh pertama melalui langit ka hiji heula, parek disortir, diperiksa. Barang dicandak ya amal ku malaikat hafadhoh jakat muji malaikat hafadhoh hebat ieu jelema amalna luar biasa, nepikeun ka terus dipuji. Ngan barang nepi ka panto langit ka hiji, tepang jeung malaikat penjaga pintu langit ka hiji. Kumaha ceuk ieu malaikat penjaga pintu langit kahiji, idribu bihadal amal wajah sobi. Hei malaikat hafadhoh tengelkeun di amal kanu bogana. Anehkeun malaikat hafadhoh naha cenah amal sakieu hadena bet kudu dikebukeun kanu migawena. Ana sohibul ghibah, kaula teh malaikat anu nguruskeun urusan ghibah. Kaula diperintah ku Allah ada ulah ngaloloskeun amal hiji jalma anu masih kene sok ngagibah. Jadi geus katahan da ku langit ka hiji ge. Geus teu bisa naik langit kadua jelas. Komo langit katujuh komo ka hadrah Allah. Karek nepi langit ka hiji ge amal anu dibarengan ku sok gibah mah geus katahan. Matak nepikeun ka ceuk malaikat penjaga langit ka hiji idribu wajah sobi tengelkeun cenah kanu bogana. Butut ieu amal teh sabab kacampuran ku gibah. Jadi geus teu nepi ka langit ka hiji oge, geus kaburu aya satpam. Itu kan itu tong naik ke langit kedua. Nya akhirna jadi runtah eta amal. Tina sabab naon dibarengan ku gibah. Jadi memang hese. Tapi ari keur orang Islam orang kudu optimis. Ari bukti nama kumaha engke amal orang yakin diterima da kudu husnudzon bang. Sor Gusti Allah kaulah mah kumaha panyangka abdi. Lamun abdi nyangkana halus nya Allah ge bakal sae, tapi lamun abdi nyangkana hawan ya awan. Mata aya hiji kisah engke di akhirat aya 2 orang Islam tapi abus neraka heula. Geus 4000 tahun dina neraka dipanggil ceuk Allah ya malaikat Malik eta nu duaan sakaluarkeun. Keluarkeun. Akhirna malaikat Malik milih we nu dipiorang ku Allah. Oh si ieu cenah. Keluar teh ti neraka menghadap ka Gusti Allah. Ari anu hiji mah ketika ceuk malaikat anjeun dipanggil ku Allah, buru-buru tah. Lumpat satarikna menghadap ka Gusti Allah. Ari anu kadua mah naon siga nu hoream. Siga nu hoream gitu. Barang anu hiji lumpat menghadap Allah cek Allah anjeun betah teh di neraka henteu Gusti teu kuat tapi angger anjeun wayahna kudu balik deui ke neraka lumpat deui langsung ke neraka tarik lumpat tarik can nepi neraka digeran ka dieu kunaon anjeun cenah nyampeurkeun gancang titah ka neraka oge gancang ka neraka abdi rumah sa baheula ka di dunia dititah Gusti teh hararese matak abus kana neraka cenah. Tak aya nama abdi dipewiarang ku Gusti rek guragiru meskipun diperang ka neraka. Akhirna geus atuh ka surga maneh mah. Ka surga we. Sabab saya sangki gitu. Baheula oge cenah ke di alam dunia hese ngagugu parentah Allah teh neraka bagianna.
tak abdi ayeuna mah meskipun dititahkan neraka abdi rek buru-buru beda perintah Allah susuganan we cenah kunurut langsung mah Allah aya rahmat hampurana akhirnya nya dihampura ku Allah sabab saya sangki ke Allah geus maneh mah atus tong ka neraka deui cenah ari kitu juga surga surga we tanu kadua anu rung saya ditaros ku Allah anjeun datang ka kaula hararese terus ditah ka neraka ge hararese deui nya ari sugan teh dipanggil teh Gusti abdi nyangka mas narek diabuskeun ka surga we siga nu kahiji geuning cenah abus deui kana neraka jadi sangkana tetep otak hoream gitu rek abus ka neraka teh lungse sabab sangkaan mah rek dikasurgakeun saya sangki ka Allah atuh mah lagi ka surga we cenah kitu jadi saya sangki ka Allah termasuk dina amal nya meskipun memang prosedurna memang hese tapi orang tetap kudu saya sangki atau butut-butut oge sugan we gitu disimbutan ku rahmat Allah jadi hade itu amal we. Padahal secara ilmu tasawuf kan hese bahkan cek Nabi tiap-tiap langit amal orang teh diperiksa. Di langit kahiji anu aya gibahna geus moal lolos. Sabab aya malaikat penjaga langit kahiji cek ieu malaikat amaroni robbi Allah ada amala maniktabana kaula teh diperintahkeun ku Allah ulah ngaloloskeun amalna abdi anu dimasikeunna dicampuran ku gibah tadi langit kahiji jadi anu masih gibah rek sakumaha seueurna amal cek ilmu tasawuf tetep bakal mental di langit kahiji keneh nyaena hitung-hitungan we ieu urang amal salat mun diburuhan boga 100 terus gibah nyarioskeun awan batur kudu mayar 100 leuwih pan tekor defisit jauhun karu non untung malah rugi pan kudu mayar bangkrut alias muplis teh sabab ari amal mah hese keur ngudag poin lamun urang teu dibarengan ku saya sangki ka Allah sebab lamun ditingali sok we urang salat urang kumaha wudu urang kumaha ketika sholat hati orang kumaha da asa jajauheun gitu kudu ditampi ku Allah mah tapi kan orang kudu saya sangki butut-butut ge sugana ditarima tetep amal mah rek butut rek hade tetep aya nilai sabab Allah moal nya-nyakeun amal hiji abdi sekecil apapun sebutut apapun bakal diperhitungkeun ku Allah eta saya sangkina bahkan ia amal anu dicanda ku malaikat hafado bercahaya seperti cahaya matahari tapi kan cek malaikat hafado hebat ki amal tapi barang napi ka langit kahiji jadi runtah cek penjaga langit kahiji idribu wajah syabihi malaikat hafado anjeun mau amal putut kieu tengeulkeun kana bogana cek malaikat hafado ieu amal hade kieu cenah itu padahal ieu amal teh luarna hade tapi lebetna mah aya naon aya pelanggaran anu dilakukan jadi di langit kahiji keneh geus ditolak jadi langit kahiji mah di dieu disebutkeun pantokna teh tina emas kuncina minurin dina cahya keremukakeun kuncina ismul a'zam malaikat mah rapaleun matak nepi ka langit kahiji aya pantona langit kahiji pantona tina emas kuncina teh tina cahaya supaya bisa mukakeun teh ku nyebat ismul a'zam ya orang mah moal hafal gitu. Tak ismul a'zama sok dianggo aurad-aurad anu kasulitan gitu. Aya amal anu dianggap sae cek malaikat hafadoh ternyata cek malaikat penjaga langit hiji mah ieu teh dicacad. Dicacad sabab naon jelemana masih kene sok gibah. Tak cek ieu malaikat idribu bihadal amal wajah sobihi tengalkeun kana bogana butut amal teh itu
Teras malaikat pada anu sanes nyandak hiji amal lolos di langit ka hiji mah lolos gitu. Ieu amal teh hebat teu aya gibahan jalmi anu ngalakunan teh tara gibah gitu. Amalna hade nepikeun ka lahu nurun sami bercahaya nepikeun ka dipuji ku malaikat hafado. Akhirna lolos di langit ka hiji hatta tablugo ila sama isaniyah nepi we ka langit kadua. Barang nepi ka langit kadua tak iya anu ngajaga langit kadua mah namina teh maun. Atanapi langit kadua namina teh maun. Wahia min hadidin au marmarotin baido. Langit kadua mah dibuat dicitagol teh tina beusi cek sapalima tina marmaroh teh marmer anu bodas. Matak langit mah dibahasakeun ge lamun langit samawat pirang-pirang langit beda jeung ardi 7 lapis tapi bahasana tetep mufrad hiji sabab ari bumi mah sabahan tina taneuh bunon bumi ka hiji taneuh kadua taneuh katilu nepi ka 7 taneuh tah lamun langit mah benten-benten. Langit kadua mah tina beusi cek sapalima tina marmaroh baido tina marmer anu bodas. Barang lolos di langit kahiji malaikat hafado nyerak amal hiji jalmi terus menuju ke langit kedua diperiksa ku malaikat penjaga langit kedua. Cek malaikat penjaga langit kedua kifu cicing heula pariksa heula ke heula barang diperiksa ku malaikat langit kedua wadribu bihadal amal wajib dengelkeun kana bogana. Padahal dina langit kahiji mah lolos. Sabab ieu amal teh bersih cenah. Nu bogana nu bigawena tara gibah. Nepi ka langit kadua tetep ieu amal teh teu layak naik ka luhur. Teu layak ditampi ku Allah. Aya naon gitu. Cek malaikat nya udah dengelkeun kana bogana mereka hafado butut ieu amal teh. Amaroni Rabbi alla ada amalahu kaula diperintahkan ku Allah ulah ngaloloskeun ieu amal ka langit katilu. Malaikat hafado kaget aya naon cenah. Tadi langit kahiji mah mulus diperiksa teh lolos. Nah di langit kadua jadi rudet. Annahu kana yatafajjaru 'alan nas yatafakharu 'alan nas. Tah ieu cenah anu migawe ieu amal soleh teh memang tara gibah. Tapi kabatur nganggap rendah. Takabur asapang solehna asapang hadena amal metak cek mereka dua teu bisa wayahna batal anhul malaikah dilaknat eta amal ku malaikat. Jadi memang hese langit katilu leuwih rudet langit kaopat komo kalima kitu keneh kagenep katujuh rek irahan nepina ka Allah aman. Urang mah tong broning langit kahiji sameter ge sigana geus kaburu ditiupkeun ku angin amal teh. Angin oge embungeun mawa saking ku butut-bututna meureun. Salat hayang naon cenah. Hayang menang ganjaran lain hayang geura-geura anggeus nya. Urang pan salat teh hayang geura-geura anggeus. Otak rusuh. Dar-der-dor. Jadi amal mah memang ngan aya cenah hiji amal saur ulama anu memang moal diperiksa. Mana maca sholawat? Eta mah moal diperiksa. Apir aku maca sholawat salat tara. Aya we maca sholawat mending ieu we cenah. Dari maca sholawat mah kan senek. Nu pokona kan kaparduan nu sanes sing kecuali sholawat dina salat. Ieu mah anu sunat kan eta mah deungeuna senek lah. Piraku urang dahar tarah ya we daharan ciki.